Mitra kaum damu sadaya, wilujeng ngadangukeun carios nyambung nu judulna nyaeta Rampok Gerot Si Harendong. Ayeuna hanca urang teraskeun nya etang-etang pangbeberah manah. Atuh para mitra sadayana, pamici lepat dongeng teh parantos dugi ka nalika amran teh bade miang nya nyaeta nyeraskeun sakumaha panuduh di Uyut Mardasan teh ya. Janten amran nuju ka Bulak Kulon pamici lepat nya, mangga wilujeng ngadangukeun ka sadayana. Leres sanes teh hoyong atuh abdi monok teh sawengi deui di dieu namung ngemutkeun kana janji-janji nu parantos ku abdi dilisankeun rehna dinten ieu pisan bade mios teh pasosonten kitu deui sin kana janji abdi ka Uyut waktos di gunung birehna paling lami abdi di sewu jajar teh tilu dinten tilu wengi pokona supados parantos ngakadkeun pertikahan heula sakumaha pituduh ti Uyut. Jawab Amran bari tungkul teu wantu neuteup pamenteu nu jadi maratuana. Kumaha atuh amana geuning si Ujang teh keukeuh cenah bade angkat ayeuna. Ibu mah da sono keneh sareng melang deui. Ibuna ngareret ka mamana. Oh nya, na dipikir-pikir mah memang melang, memang saha nu teu sono kolot kanu jadi anak. Tapi dipikir deui dibulak-balik ku pikiran mama ieu mah nya. Aya oge saena kanggo si Ujang teh. Sinatria teh kedah tigin kana janji. Sok angot ieu mah hiji hal-hal anu memang tos jadi rancangan sareng tujuan ti lemur urang nyalira. Sumpah kanu jadi heyang, kalayan kanu jadi ibu, rehna kedah ngaburak-barik jalma-jalma nu jarahat tur tadarolim nu parantos mateni tuang Rama. Ayeuna aya deui pituduh ti tuang Uyut, tateh kedah pisan dilaksanakeun. Turun gunung, unggah gunung, mentas sagara dalapan dihalangan ku pedang anu mang pirang-pirang saupamina kedah we dilaksanakeun. Saurmawa kubu bari neuteup ka Amran. Laras ama kahartos pisan, jawab Amran bari masih keneh ngeluk tungkul. Emang gak ku mama sareng ku ibu didoakeun pisan sing hasil sanis kanten cita-cita Ujang. Mumpoma engke di perjalanan bilih kenging cocoba nu kumaha abotna oge kedah tabah mayunanana. Margi tekenat kanu bade neruskeun cita-cita masok seueur gogodana. Cocobi kasalira Ujang moal teu seueur ku mama pribadi parantos katoong malih gera. Engke mah salira Ujang teh aya nu langkung-langkung anget sang angetna. Sanes mama nyingsiuna. Namun kanggo pepeling kasalira Ujang, di mana mendak dodoja sareng cocoba supados tabah dina mayunanana, saur mama kuwu, ku anjeunna mah tos katoong ti ayeuna keneh bubuhan sepuh nu pinuh ku elmu batin, awas pirasat yen Amran bakal menang hiji cocoba nu leuwih berat, sanajan tangtu bakal hasil anu dimaksud. Mudah-mudahan abdi teh singkiat dina mayunan hiji cocobi. Di serangan pidung ati para sepuh bahwa pidung ati mama ti ibu kalihna ti pun biang sareng pun aki di kampung walon Amran tangtu ku ama bakal diduakeun berang jeung peuting moal petot direkeskeun kana maha kawasa sangkan Ujang kenging kamulyaan hasil sanes kara anu dicita-citaku salira Ujang. Saur mama kuwu kituna teh bari semu nu cuma lima. Sok sumawona ibuna mah sanaos kamantu oge teu benten we kanyahna teh sapertos ka putraku anjeun bubuhan putra mung hiji-hijina atuh marwiah sorangan kasebut putra tunggal. Tanajan bari jeung pada sedih ati nu ningalkeun jeung nu ditinggalkeun wayahna kudu papisah. Amran cedok silaturahmi ka ibu rama mertua kalawan hormat tilawat mundut pidua. Diduakeun kasep ku ama mama kuwu ngalima. Ku ibu ge dianung pidua anak kasep. Ibu kuwu sami-sami ngemeng cisoca betug teg aremutanana kawas nu bakal menak cocoba nu langkung angot pikeun Amran di perjalananana. Engkang ulah lami-lami teuing atunya enggal mulih deui abdi mah teu warat dikantunkeun lami-lami ku engkang. Marbia bari ngarontok dampaleungeun Amran bari jeung ngaguk-guk nangis dina ku sedih-sedihna. Dikantun ku kakasih buah ati nu masih keneh dipikasono jeung dipihasi. Kapaksa maranehanana silih jeung ceurikan heula
disaksi ku ibu Ramana teu wudu aranjeunna oge murubut citangis. Amran dijajab ku Marwiyah dugikeun ka lawang pakarangan lembur. Tidinya kakara paturay bari pada sumoreang ngadadak ting sareblak hate boh Amran boh Marwiyah. Mitra, kocapkeun angin gede ngagelebug, nebak kana tatangkalan, dauna pating karebut, tangkalna pating pelenoi, mata gempeur pabaur jengkeung. Di luhur pasir ngagimbung, balad-balad ciharenong ting jarga saware pating jaligrah lir monyet anu dangsa bari ngaleprokan anjing nurek asup kaleuweung sarta kaluar ti kota. Bapa jalumpang muri-muri kumis bari cakakakan pramitra ciliweung teu meni geumpur da sorana keuman pantas jeung jangkung gedena. Eh, ayeuna menurutkeun perhitungan dewek si Amran bakal natar ngulon cenah marek ngaruntageun turunan dewek. Sumuhun bah jadi kedah dikumahakeun atuh ku urang teh bah. Nah diberik deui moda kapungkur takol sarta borogod tong asa-asa bebeuskeun kana sumur dadetan ku batu nu galede ceuki babud anu nulak cangkeng anu asa pangjagona we pangkapake ku kapala manehna teh teu kudu geun ku dewek rek dibere elbu tenung banyu jeung tenung brahma ceuk bang aja lumpang bari muri-muri kumis tenung bayu para mitra jeung tenung brahma cumun gindeun-gindeunna iraha pingaliweuteun ka pileuweungan ieu teh bah. Sarukumaha watakna ari tenung bayu jeung tenung brahma teh ceuk anu saurang ti tukangin manehna teu nyaho silain kana tenung bayu jeung tenung brahma. Sumuhun teu terang abdi mah jawabna teh ai tenung bayu teh watakna teh matak bijil angin gede ari tenung brahma kaluar suneu nu matak lain bantrak-bantrakeun ilmu dewek mah euy deuleuhan ku silain sing nurut ka dewek sia sing sieun ku dewek silain kabeh ge nya ceuk bae jalumpang bari mureleng atukan tenan we bah. Apan sadaya oge tunduk ka Abah kalayan sahanu teu tunduk ka salira Abah tong bujeng-bujeng ku Abah ku abdi ge dicacag ceuki babud bubuhan kasebut wawakilna. Wis ugu ku silain kudu cacag malah ku dewek mah saha sahanu teu tunduk ka dewek dibobokna ge moal ku bedog bedeuleu tapi ku peureup tong boro-boro kudu jelema batu bubuk ku peureup dewek mah deuleu ceuk bawa jalumpang beki angkara murka. Dumih etamah teh kacida panas na kupaeh na Jakarta rungku Ki Amran. Lumatak ayeuna mah sagala kasaktian dina elmu perelmuanana, elmu tenung jeung elmu sihir teh rek dibudalkeun kabeh lamun parang panghijeung Ki Amran. Nurutkeun palintangan dewek, poe ieu si Amran bakal liwat ka pileuweungan tumaritis. Pikeun init katebeh kulon arek neangan pakarang keur ngancurkeun dewek ka tut sari lain. Palah si maskara ge nu kamari talu ka dewek ayeuna kapangaruhan ku si Amran jeung ku bubuyutna cenah ceuk palintangan dewek dua jajakan ngulon anu ngetan rek ikhtiar pakarang hayang ngaruntageun turunan dewek ayeuna kudu dipegat dijajalaneun ku rupa-rupa gogoda sing narajang seuneu jeung angin lamun masih keneh wangkelang eta aya de elmu dewek nu leuwih mati jeung leuwih ampuh tapi ceuk bae jalumpang nafsu kutan si maskara ge geus taluk deui ka si Amran. Pajar manis satu kabuyutan si kasebelan teh panas kukuring teh dituturkeun kamari teh sina bubuk tong aya belegerna ka tulang-tulang nage ceuki babud bari jalang jeleng heuh deuleukeun ku sareu laing di dieu pasti awas ka tumaritis di mana liwat ka lemah dinya lamun dewek kaparengan ti awas mata bari jaan ku sileung urang sikat ti dieu tuman yeuh ceuk bae jalumpang meuni ngagidir we mangga meuni reang jeung pating jaligra. Wah, sia budak bau jari ngau keneh geus wani-wani ngalalakian ka dewek dihakan sia ku dewek ceuk bae jalumpang bari gek diuk dina akara nyarane kana tangkal kai nu geus taya kulitan da garing ngabuyah yeuh we beuteungna sagede beuteung mun ingreuni para mitra. Alah waas ieu mah ampun alah ieu mah yeuh para mitra. Dasar bungguhing geus aya gurati tadina aya dina ramalan hirupna pikeun Amran kudu meunang ku goda leuwih berat jeung deui waktu harita ti pakidulan khususna mah masih keneh sagala elmu lahir kawedukan kagagahan jeung kasaktian nepi ka elmu tenung tur sihir dikeresakeun diijabah ku Gusti Allah. Rentang-rentang ti tumaritis dina lolongkerang jalan satapak Amran leumpang ngagandeuang kawantu masih keneh isu bari panon rada beureum urut sapeuting kurang sare kawantu kapeutingan di tengah pileuweungan kapaksa sare di leuweung bari digemrong kureungna
Gagaknya di sarada si Itun Cuing tinggalik ciang-ciang alalawang pikir sedih hati bingung sumoreang kanu anggang kajungjunan buah hati nusatia jeng satu putri tunggal mama kubu. Alah, yang putri ibu kubu, putri mama kubu. Nuti mana teh ya, atau ya teh putri ibu kubu teh. Nudi pasir ting caringes ting caruringhak lir anuker nyiram nemponu hasim kawaskir ges harayang nyetrok ngaroroweg barijeng balake cerakan. Bah, abah, tu si Amran liwat di jalan Tumaritis, bah. Kibabud ngagerok kabah jalumpang. Mana, mana si kunyuk rawun, ha? Wah, cilaka silengjai nama Amran, moal bisa ngalawan kekuatan angin ugede. Coba tampanan yuk, ceki jalumpang barik tului maneh nangaluarkan besi nanggala, luak leok tengah na. Belewer di baledogen, sangus di parancahan, gitu teh. Duka teing parancahan, mah mangrupa parancah kumaha. Hei, baraja, mentapang datangkan angin barat, bikin manusia nulempang di jalan. Belewer, gelebug tadi keresakan, angin meninga gelebug, serta ngaguruhan daruan. Amran jujur alitan ketebak angin, tapi hari enepikin ka kabawa ngapung mah, ente. Mana nanya kalau kena tatangkalan. Nyekal tangkal kiara-kiara narungkat, nyekal tangkal bataruan adem tinggu brag. Atuh nyekal kena tangkal caringin rungkat, ngadadak angin lain lumayan gedena, matak tiwas lamun kurang-kurang nama. Aduh, tulung. Amran menta tulung, bari gegerelengan, muru tatangkalan bari jeng gegerelengan. Untung tebalai kena katingangku tatangkalan narungkat oge. Di pasir baja lumpang jeng balad-balad na munga cincakakak sariri ngenah pedah musuhna samar pola. Kep Amran kena tangkal kain lemut kira-kira segede inung suku. Muntang tipe praket atuh najan papalanoyan getu daikin runtuh dalutik. Dari leken ku silahin, tu si Amran si kurang ajar tu. Nangko dina tangkal bintinu segede inung suku, oi. Cek baja lumpang bari jeng jijingkla. Wah, yang katingang ku kai gede uluna meren sinabucat, cek rampok-rampok du sejen. Amran nuker nyekal tangkal bintinu tipe perekat bari jeng sasamat kakaruhun-karuhuna. Kalayan dibarengan memuntang ka Gustinu Maha Suci. Manehna ingat kana kalimah syahadat. Perem bari jeng mapatkeun syahadat. Ngadadak les angin teureun. Tinggal hiliwirna angin leutik anu biasa dipake aya di pagunungan. Waduh. Cilaka euy angin teureun euy. Tudeuleukeun si Amran hudang babari kikirab. Ceuk baja lumpang atuh balad-balad dan keunepan teh pating colohok. Dumeh angin teh teu kanyahuan eureun. Amran maca ikhtipar bari ngusap beungeut. Astagfirullahaladzim. Nah, itu kasebut nangin naonnya. Disebut angin barat da puguh jol na ti beulah wetan. Tur tatu matak ngaruksak. Kieu kana tatangkalan oge. Pang deuleuh mah bieu teh ting dorok dok tatangkalan teh narungkad. Matak pika gilaheun. Amran ngahuleng tina bakatku kagetna kakaramangi angin nu sakieu gedena. Tapi barang manehna beunta. Tidak perlumna kacida matak anehna. Yen teu satangkal-tangkal acan tatangkalan urungkad boro-boro make jeung tatangkalan nugalede nu lalu tike eueuh. Teu pangpung-pampung acan maruragan malah lain pikeun Amran wungkul sadalah balad bapa jalumpang ge karageteun. Ayah, bah. Nah tatangkalan bet ngadak-ngadak jara di deui nya, bah. Kabeh nyarenya ke. Tong reomong sia, kumaha dewek we atuh. Ceuk baja lumpang bari rada mureleng kaki Amran. Pada eta meureun biasana tenung bayu teh sajam paling sakeudeung kamampuanana ge ayeuna ngan 5 menit. Kurang ajar si Amran, ku aing rek ditibanan bari tenung geni atawa Brahma yeuh, gerentes satena bari ti keker katuntuna. Cing bah kadinya tenung deui sing dugikeun ka ancur badana. Bisa jadi ayeuna mah bakal modar ka duruku seuneuh, moal bisa dipadeuman deui sadajan dipanyur ku hujan kalaka kumaha gedena. Ceuk baja lumpang bari manehna menekung deui. Mapat genjang jawokan tapi duka teuing ketang duka jang jawokan duka kalimah-kalimah biasa. Ari Amran tuluy leumpang nuju ka beulah kulon hatena mah teu weleh-weleh ngarasa kaget dumeh eta angin teu nyaho datangna jeung teu nyaho deui eueuhna. Hatena teu weleh-weleh ngarasa kaget tur anu jadi anu tadi rarungkadan bangsa tatangkalan ngadak-kadak rarajek deui teu sakara-kara. Beubeuh. Nah, naon atunya dari ngimpi mah aing teh piraku deui. Ceuk rentesna bari luak lieu. Teu kanyawan teh peletek teh seuneu ti gigireunana meuni ngagugudag, manehna ngarenjag bari undur-unduran tangah nepokeun seuneu anu ngagugudag di luhureun tatangkalan. Keur ditukangeunana, keur diharepeunana geus katingkar ku seuneu. Tapi Amran rada tenang da geus pangalaman tina perkara angin teh. Manehna peureum bari maca istighfar kalawan syahadat kalimah kali.
Dadak-dadak sakala seuneu tadi nu ngagedur teh sataya urut-urutna acan. Ayai, nyata lamun kieu mah perbuatan manusia nu ahli tenung teh. Lain seuneu jeung angin nu sanyana ieu mah. Manusia moal bisa nyieun seuneu jeung angin, angin Allah. Sakur an bisa ngaulinkeun tetenyoan batur wungkul. Heug, saha manusana ku aing ditunggu. Bisi panasaran prah gabrih, moal salah lian ti perbuatan jalma-jalma durjana. Cek Amran susumar tapi bari ngingkik deui leumpang. Anu di luhur pasir nyaeta Bah Jalumpang. Katut kabalad-balad na ngarasa helok, peda Amran teu bisa langsung kalawan seuneuna anu ngagugudag teh pes parum taya urut-urutna acan. Leung Bah Jalumpang ngahuleng bari gogodeg. Nyata lamun kieu mah 2 taun taya nu mempan tapi awas sia kahareup. Lamun parang balik deui maneh kalebah dieu ku kami dipapakeun ku hiji tenung nu biasa dilayan ku pantar Amran. Kumaha tah bade teras diberi ku aye bilih manehna ngajak nyerang deukeut ka urang di bara hasil pakarang di teangan teh ceuk kibabun malah ditema ku Ki Madhur. Antep sina meunang ngada pakarang hayang nyaho keun sina nyangan pakarang moal bisa meunang kajen kalah kumaha oge sabab dewek teh lain seutik-eutik dekengan lain seutik-eutik nambahan kabeh geus dibere kontrak ku dewek. Hah, tuh beulah tongoh lebakeun lengkop gunung nuka telas awas sagara didinya aya lemur nyingkur tapi gegek ku pangeusi sanajan imah nama ukur aya tilu suhunan kan gelede manusa-manusa gegek loba parentul deuleuh eta kabeh lemur batu ngampar sarta kokolotna sobat dewek ngaran Abah Ngadipa jago eta teh oi lain batrak-batrakeun deuleuh dewek ke mun parang adu pelik dina nempo dina maen poma wah geus hampir-hampir dewek ripuh mending kabubeutkeun tong boro-boro budak ngora mah si Amran deuleuh moal salah manehna bakal kadinya los-losanana sabab jalan teh ngan kadinya notogna kajaba mun rek balik deui ka kanang jaga kakara terus manehna mengko ka kaler tapi tujuan ka kulon si Amran teh. Alus alus oi alus si Amran hayang ka kulon tanpana dipapakeun ku sobat dewek sapara kanca tur murid-muridna ceuk Bah Jalumpang bari jeung Caca kakakan. Saya tu bari kitu mah kantun megati pali dieu we pangintenya urang teh nyabanya lain tapi kudu nunuk nakul si maskara ti lembur Tanjung Papak. Sobat dewek ditanggungin papak bawa deh can kebejaan yuk. Eta ge jago deh seguru jeng dewek. Manehna mah oi bisa luncat sekali luncat 12 meter baru kanan. Dulu sunan imah mah diluncatan ku jago-jagona ngantu nyusul ari ka dewek mah. Sabab baturan dewek ngan dewek anu pangjagona. Arti ceuk Bah Jalumpang bari muril-muril kumis. Manehna ge dir jeng sombong. Hartos tu bahira kedah ka Tanjung Papak teh atuh bah ceuk balad-baladna meni raeng. Ayeuna tong disukeun tong dipagetokeun percuma. Tapi urang nimbang heula ngalongok anak dewek di nanggeleng. Nyikus minar bisa yang ngepangih jeung jadi bapa. Jeung rek nanyakeun kumaha ari maskara ribatkeunnya teh henteu ceuk Bah Jalumpang. Mangga bah, mangga. Pering kabehanana ngalit tuturkeun kapalana sarta runcing asnaker. Manehna jadi leuwih iatna sanggeus Amran bisa maehan jaka tarung sedengkeun jaka tarung teh anak nanud pang dipake andelan tameng dada di jarenong. Mitra. Laut kidul ombak napa ting suruwuk, ting siriwik semu paul katinggal nama takwaas, ditinggalan asa ngemplong, kakulon kawetan sumawona nu kakidul, sisi langit asa nutuk di tengah sagara turun nyangker dong hejo. Kabeh jalma parang ngaliwat kelebadinya, nun lalah awas sagara, kurubai urun hula nampo kabeh kidul, laut anu paul, sokomo mun hariri ngadang-dang gula, salik gina luhur batu bari nanggeu gado. Paingan bujangga baheula, keur ngagurit hiji lagu teh nyiptakeun kawaas laut kidul da jauh ti awas sagara teh redah kabeulah wetan tur talemurna nyangkar daong teu temong ti mana meni es tubuni di karibun ku kakayon. Eta lemurna lah sorangan meunang ngahaja nu nyaricingan disebutna batu ngampar. Dicicingan ampir ku 40 jelema awewe lalaki tapi ari imahna mangan seukur tilu suhunan kawantu disakalikeun yeun imah nu galede tur lalega pakaranganna hiji imah ka eusi ku 15 jelema. Ari nu jadi sesepuhnya tak Abah Ngadipa, guru silat atau main po anu memang geus sohor jago, malah muridnya geus sajabati anak incuna teh aya oge nu tinu sejen-sejen lemur. Hiji sore, manehna ngahaja ngumpulkeun baladna atawa muridna minangka kokolot murid anakna sorangan nu ngaran Umbul Dipa. Ari Umbul ti ibuna, Dipa nya teh nyabit ngaran ti bapana.
Budak ngora cangker naker awak wawag tur pinter dina silat KBG tayanumahi kana kapelitan umbul dipa. Malah sok ayah keleluwihanana boga sambaran kilat teka tinggal ku batur atawa ku musuh tempo-tempo lamun najong tarakat tempo gerakna jojo jelebet biskuna kana gado atawa bengit batur. Barudak, abah ngaja ngumpulkan maraneh kadieu teka buruan ari sababna abah kadatangan surat ti sobat ti Ciharendong. Sobat keur guguru maen po di mama jam huri baheula. Abah geus basa harita teh basa guguru sangar waringin kakara ge umur 25 tahun. Tanu matak tangtu kadatangan surat ti sobat teh geus kacida lawasna teu patepung. Kaget abah oge pugu. Cek babah ngadipa bari jeung nembong-nembong surat ka anak uridna. Leres pah lupi jenenganan saha sareng naon margina pangnajeun ngintun surat. Kasalira abah kitu deui sanu kadieu nanyangakeun nana geuning uninga kadieu ceuk kumul dipa bari jeung olohok. Baheula keur ngora mah ngaranna Ki Sahid anakna Mad Tahar ti Nanjung. Mad Tahar ge murid Mama Jamhuri kene. Naon duka teuing ayeuna mah di mana eta jadi guru teh ayana nah tos wafat tetep encan. Abah ge geus ngarasa hayang papanggih tapi duka. Duka meureunan geus maot baheula ge pantar abah. Ayeuna waktu abah ngora keneh teh ari sanggar waringin teh geus salin ngaran ayeuna mah jadi kontrak tumaritis. Ngan ari Mama Jamhuri mah geus taya di dinya, najan ku abah minang di teangan oge, ceuk banget di pa bari pepeta sagala. Sumuhun rupi salajengna naon di lebet serat teh bah? Temal umul di pa. Mun naon di lebetna teh bah? Hantukna kabeh puk-pok naranyakeun tina hayangnya. Kieu surat tepi sieuna mah Tiki Jalumpang alias Bisi Sabid. Tah ku ayana kitu ngaran teh Ki Jalumpang cenah jadi diganti yen urang teh diancam bahaya rek diserang ku hiji jajaka turunan Kanang Besi nu boga ngaran Amran. Eta teh tos asor amuk di Ciharendong ngan sanggeus maehan sabuah hiji murid Ki Jalumpang manehna kabur ari kaburna teh kulantaran Ki Jalumpang maluwi jago batan Ki Amran. Ngan aya ancaman nya eta cenah rek tuluy ngagempur urang batu ngampar. Manehna nyatong ka urang sabab 10 tahun ka tukang mah Ki Jalumpang teh nya masih keneh boga ngaran Sabid mineng datang ka dieu. Tah kitu ceuk manehna teh matak urang kudu taki-taki ulah diburu asupna ka lembur batu ngampar bisi terus nyaho tempat-tempat urang mending papa gue di tengah perjalanan ceuk bah ngadipa bari ngigiwing-giwing surat teh. Ari surat namanya tak kiriman anak buah Jalumpang ti Iwa ti Cicakra. Kidir teh umul dipa barang ada ngikitu yang di lembur narek diserang ku jajaka ngaran Amran gancang meneh nenangtung balita tanah. Kurang ajar jajaka semang keluk rek nyerang batu ngampar. Tong salembang masih kena ayah putra abah sadar abah mah tong bade majeng kena tarung sawios putra hula sang rencangan moha badi pengejatkan satun yang beas. Oh ira surna pidatangan akal badit abah cek umul dipa. Cenama ina pisan poe-poe ieu bakal datang ke tempat ieu. Ceuk bah ngadipa bari melong ka umul dipa. Jang jadi papa Gusti Mabdi. Moal asa-asa samang-samang sajajaka pasti rek ngaranya disamer ku abdi ku kilat beraja ke. Ceuk umul dipa da manehna boga ilmu kilat beraja. Nu bisa ngababuk sakilat bari teu nempo gerakanana tempo-tempo jelma ge bisa luncat nepi ka 10 atawa 15 meter jauhna ku tenggulan kilat beraja teh. Kang, ulah wa kadir Kang buat teuing mana wantun kitu ge aya kasaktianana. Yolopok we adina nempas ti gigireun Abang Adipa awewe nu masih ke pahlawan rumaja putri anu ngaran katelah Eulis Banon, dumeh geulisnya demplon matak pikahayangeun muridna pikaresepeun indung bapana para mitra. Di mana-mana atunya. Alah, aya we. Mangga urang teraskeun. Wah, Eulis mah cicing. Awewe tong mimiluan pokona mah akang nu jadi lanceuk tur lalaki ongkoh jeung pangadegna nu kudu ngajaga kana kasalamatan urang sarerea. Ceuk kumul dipa bari mureleng. Nyatu langkung atuh kumaha upami langkung kesit, langkung sakti batan akang. Pokna bari nyereng disembah liang taina ku akang mah. Mun akang kudu eleh pelit ku jalma luar mah. Ceuk kumul dipa ngarasa dicacampah ku adina. Nya sawias atuh mangga we abdi mamanga duakeun sing hasil. Ceuk Eulis Banon bari nyerenge. Jika ujang gerai ini teguh abah didoakan, tapi poma ulah rek ujub teing. Segala rupa kudu jeng sigar tengah. Ulah jang jiga plok, tapi kudu alus cepok.
tanya sing bener naon sababna datang ka urang, prak mun nya rek jahat ku ujang singkahkeun, mihalangan mimitina ku lemah lembut, mun teu beunang kakara ku tindakan keras. Cek Bah Ngadipa, memang manehna mah jelema teu model Bah Jalumpang, malah dina kalakuan ge Bah Jalumpang teh teu nyaweun-nyaweun acan samarukna teh teu jadi rampok gerot Bah Jalumpang teh. Wah cuma Bah, margi bangsat ge ditaros mah teu ngaku, mending siak cebet we asal leres aya jajaka ku menopang ku lempreng ka dieu. Rek ngajago ta si jahat teh cek umul di pa bubuhan budak ngora atuh masih kene kita sarupateun para mitra. Rek dikumaha oge asa sing waspada, cek Bah Ngadipa da nyaho kana adat nu jadi anak teu beunang dihulan. Batur-batur hayu urang ieu, mapak si Amran yeuh, jajakan urang ngaranya. Ngajajagoan ka urang sarerea ieu khususna Bah ka Abang Ngadipa, cek Umul Dipa bari ngacungkeun leungeun. Mangga, mangga, mangga. Aya kana 12 mangga mah. Urang mitra, jelema nu geus sawawa kabeh ngamangakeun kana pangajakna. Tanpa ngareret deui ka Bah Ngadipa jeung ka Eulis Banon maranehanna diluluguan ku Umul Dipa inditing jaligra. Bah Ngadipa kacidang ngangresna ceuk rentesna, anak ing melang teuing Abah mah yeuh bisi maneh keuna apes. Tuluy ngareret ka Eulis Banon sarta bokna tuturkeun ajeuk maneh bisi keuna dina keur apes, memang beda rarasaan yeuh sabab nempo sareatna ujug teuing. Bisi lanceuk maneh ka teteur pangawasan aprak bantuan ku maneh sabab maneh geus boga peperenian ti ibu maneh jeung ti Abah pisan dibere pepeneman ilmu panemu jeung jampe pamake. Atur mangga Abah dupi pidoana sing tiasa ngabantu we ka Kang Umul. Eulis Banon munur ti hareupan ngawah Ngadipa jigelis didongakeun nya, tapi kada ieu nuturkeunana ulah katembong ku lanceuk maneh jeung sapara kancana. Eulis Banon saring set pisan pepakeanana samping jangkung kabaya ponok sing set nyolenangkeun kalemong wungu cucuk sanggeul ting burilah kawantu tina perak asli. Kontoyong teh leumpang semu gancang panon lingas tur curuleuk nuturkeun jadi lanceuk bisi kateter jajaten malah nepi ka teu kareretku anu arinit ti heula kawantu malibir jalan. Ti wehwetan rentang-rentang jajak ka alir sinatria rek ngahaja ngalalana. Mungsi pasini nonohan pituduh karuhun yen upama hayang hasil kudu maju natar ngulon cepet ulah pungkal pengkon. Geus katemong ku Umul Dipa jeung sapara kancana Umul Dipa tuluy ngarandeg malik ka tukang bari pasabawa turanana. Tutenyo euy. Tutenyo tu dihareup euy. Moal teu itu tunu disebut jajakan ngaran si Amran teh. Lain mah urang ulah salah teuing nya. Tanya ngaranana jeung puguh ngaranana mah kelepok geulah. Geus puguh ngaranana mah caboknya atau di kadek itu nanaon lah cek Umul Dipa. Oh semua unjang lah kena ku akang lah pokok nama. Akang ya wah ni kabudak setepak model kitu mah sakebeul jeung bajuna atuh kitu mah sugan teh mah jajakan kitu dedeg jangkung gede imah moal disanguan lah nu kitu mah ku akang mah ditamul cek baturanana nu kadua ti samemehna malah maka hitung pang sameda pang sembadana para mitra. Jadi hayo ku akan samperkeun tulu tanya ngaranana. Sirindel teh nembang heula nama pag bari ngaleng hoy leumpang ti lebak. Sangaranana nyeun? Sul haok wae nyenta. Kuring Amran, jawab Amran bari melong beungeut nu nanya. Amran. Awas sia, jaan. Serepet badogna dilugas, siak dihumatkeun kana beung Amran meni sajar lak naker. Jawab ah. Amran kesit ngelok bari peureup numbuh kudu angan musuh. Bedog daragrag sarta manehna babawa longkengan utah uger. Atuh keur kosong ditumbuh kudu angan puguh we mah tak seueul para mitra. Nu sejana ge gancang muru ku sabedogna sabedogna. Ciat. Amran taki-taki barang rek nyerang datang manehna luncat. Sat. Cileng geus kitu aya di dahan kai ngagurawil tuluy diu. Atuh mun sejen-sejena diaradu pada baturna malah bedog ting kalo nyerang rag-ragan. Kebut ting kudupung ting sarusut kena akar-akarna. Tinggal Umul Dipa kacida helokna disangka musuh teh bakal bodo si maoreng mana kesit naker. Kurang ajar. Hayo turun si Amran. Tong nyempon si dengdang di luhur. Dewek yeun ngaran si Umul Dipa anak jago yeun. Anak Bah Ngadipa. Sok saya nyaho katingan esan aing si leng teh. Turun. Umul Dipa tutunyuk ka luhur. Para mitra,
Amran seri ledik bari burulang ka anak. Mun bener wani naik atau duncat ka diesia, hayo urang tarung di dieu percuma can kasebut jago sia lamun gelut dilu kudu dina tanda wungkul mah, tapi dina dahan kudu bisa sia nadahan ka ige ceuk Amran sakalian nang ditangtang. Sabab anehna geus desak di dina panyangkana yen tangtu ieu balad-balad drampong kana ngajabar gat di perjalanan. Kurang ajar sia. Bener sileng ngajago ha? Kadewek. Awas ya tong disebut kilat beraja sia lamun teu bisa nyamar sileng ha. Cekubul di pa ngan sakilat pelentung kawas gabus luncat di situ nyamar nu sidengdang di dadahan kai. Ciat. Set. Hup. Amran teu beunang malah luncat ngeulan musuh manehna geus aya di handap bari nanggeup ari gutur imut. Celigumul di pagus aya di handap ngaluncatan dahan. Ciat. Seak lit kilar numbuk angan Amran tapi Amran nyincet bari nyapa kewong set box plok sekaligus geus beunang kewong kulitik cungkir cek nagog deui kawan tu pinter sia seap teh kilat beraja dipake nyamar Amran. Amran kabeunangan darek nyincet katewak baju atuh diangkat bari dipuntir di luhur nyaan jagona teh barang Amran rek digebot ka handap buru-buru Amran nikelkeun turna set jadi nama Umul Dipa anu kabeulit beuheung naku Amran. Blak katinihan tapi Umul Dipa bisa ngagurinya jeung ngabantingkeun Amran. Amran dibantingkeun saharita kalahkan nago gelir kucing atuh bebaturan Umul Dipa. Boro-boro bisa ngamanglawankeun deui dah dadak laleleus ting caringkut jeung bari jil getih tina tarang jeung irung-irungna. Antukna ngan bati colohok bari jeung ting harega. Iya. Serepet Umul Dipa nyebut bedog anu pang panjangna parahitra ada bedog panjang maksade. Tapi kakararek disabetkeun geus meunang puhul leungeun diketi guari luncat. Celeng bedogna ngacleng. Ari Umul Dipa katajong deui kewongna meni nyengir. Nempo kasempetan kitu Amran buru-buru nyamer ki Umul Dipa lebah buuk tukangna ditongtak. Bluk nangkarak bengkang jebet disepak sirahna. Tulung Umul Dipa gogorentelan geus bijil getih tina irung tapi hantem ku Amran disiksa. Atuh teu kira-kira para mitra Umul Dipa ripuhunana teu bisa ngalawanan deui. Babaturanana ting raregog rek nulungan teu wani teu nulungan karunyaeun ka anak guru antukna patuluh-tuduh jeung baturna. Nyaksian ti kaangangannya teu eulis banon tari colohok bengong nempo ka kesitan Amran jeung kapinteranana. Aduh, silakan Kang Umul Dipa. Silakan Kang teh bakal tiwas. Ya Allah naha atuh teu beunang di bejaan, yen jelema teh cantang tu disangka bodo. Nu cantang tu disangka bodo, cantang tu disangka pinter. Kumaha atunya ari teu dipanglawankeun karunya, dipanglawankeun karunya di kajajakan nu sakitu kasepna. Tapi wah, rek sina nyingkah we lanan ku aing. Eulis banon ngalahan karembong ditilep-tilep tuluy manehna mujas medi minta karamat sapaatna. Lung dialungkeun kalebah sirah Amran menit tepat pisan kena kana sirah Amran dadak-dadak sakala Amran jadi sosolontodan lir anu katariku angin topan. Terus sosolontodan tapi aneh unggal kai diliwatan jadi sosolontodan teu mapai-mapai lolongkrang tatangkal kai jadi teu diadu. Kabeh colohok bengong sedengkeun Amran geus jauh na keresorana malah lila ngiles duka kamana terus kabawa ku tenung karemong eulis banon da karemong nama rag-rag gijireun Umul Dipa. Kan nu mataku lalek uju beria takabur geuning abdi keneh nu tiasa nyingkahkeun mah eulis banon nyampeurkeun. Umul Dipa cengkat bari dumareuda. Duh rumaos yeuh. Akang teu geuning kateter yeuh, kieu geuning ari nu teu nurut ka kolot mah nya. Duh ampun eulis lah. Ampun yeuh moal sakali-kali deui akang teh yeuh. Segeruk curik Umul Dipa teh dina lahunan adina bari jeung teu era-eraeun. Atuh seterusna mah ku adina dihiap-hiap supaya manehna indit nyaeta nepungan ka ramana nyaeta babah ngadipati. Para mitra, Umul Dipa ngaruk bawa ningku wibirang. Dumeh tadi nama manena uju beria takabur akhir-akhir nagening nepikeun karubuh ku Amran. Jaba tingenes teh era kunu jadi adi anu ngagelenyu ngigirinana pari netip ka manehanana. Tur eulis banon mah teu waleh-waleh ngananahakeun pedah lanceukna sombong teuing. Numawi tadi disanggemkeun ku abdi ge ti rorompok keneh rehna ulah waka ujub jeung ujub teuing Kang. Rumaos Kang Eulis lah teu sangka ieu bakal rag-rag jajaten ku ngaran si Amran. Pemitu kabujeng kulis mah engkang teh tiwas panginten cek Umul Dipa bari nyusutan si Panon.
Hapunten neneng, hapunten emang teh itu tiasa nulungan kawan tos da telangkung jago nginganan itu na itu loh. Batur umur dipa atau murid bah ngadipa pramiting kurumui nyampur ke. Atunaha mana lancek kuring oke tadi cekuring ge sing waspada moal aku jaka tarung jeung ngejalumpang di pika serap di pika sieun mun teu ngabogaan wawanen anu kapinteranana cekeulis banon suun kalintang pinterna nuwikeun ka tiasa luncat kana tangkal kai anu geleng dina tahan anu sakitu luhurna na memang maning anu kitu mah kuring ge bisa ngan kuring mah tara luncat ka luhur tapi jauhna bisa luncat 12 meter sakali luncat cek umul dipa ari apes mah mung manehna teh laras cep mencep ketiasa namun iwe ku kuna meninggal musuh sepertos gitu damang makan tos gelut serem jago silat kening ah biasa weh sepertos emang cek mangkarsan parantos kang ayin emak urang muli lah tong pada ngalayanan di amran da amran lagi parantos kamana buang ilesna dihajah ku abdi tadi kebut ku karemong warisan ti uyut rencete ya cek elis banon balinya nyekel karemong na kira akang maah muang kapalang lis bia akang rag-rag sotek pedah rada meleng jeng akang poho tengah gunakan kilat baraja mun digunakan macan tang tu akang bisa katengel kumanina teh cegumul dipa pali dia akang tetiasa nahan amarah teh kumaha upaming ke akang akang kene anu kawon cegelis banon bari seri mangkewelah kapalang akang teh buguyo pokna bari cengkat serta nulak cangkeng sumung nambal bari gelut sareng saha kapan amrana getos teh aya jawab Elis Banon wa kapalang ku akang rek disusul diberi ka mana oge lah lantaran akang yakin je lamun dilawan sakali deui pasti akang bakal menang ku kituna jiga Elis membalik teh heula bejakeun ka amanya jeung ka ibu yen akang manyusul si Amran kitu can panggih moal awak kabalik ceuk umul dipa bari ngalejeg bangun kacida panasareunana hayang diadu deui ya Allah Kang cing atuh Kang sing emut singa gugu kana kasauran sepuh kapan saur ama oge ulah bade nyemongkeun anjeun saurna teh saurna ge dina perkawis silat sanes kanggo gelut-gelut teuing namung kanggo pangjagian salira di mana kapepet lumpat teu tiasa lumpat ampun tos teh sia ampun di dinya na meh tiasa digunakeun jadi upami sapertos akang mah bade ngahaja milari pimusuheun panginten atuh gampil Kang bade milari musuh mah tong tebih dina panto ge kenging ceuk Elis Banon ngalegeleundut mapagahan jadi lancek na dabongan kepapagahaneun lain turutaneun kapan saurna serat sobat amau ge cenah si Amran teh bade ngaruksa ka urang Elis malah nu sanya nama rek ngaruksa ka turunan ama jeung ibu tah wajib ku akang dibelaan dipertahankeun wi ka mana oge cukumul dipa bari merong ka Elis Banon eta mah teh acan tangtos Kang name ku basa dina serat ulah bade dianal teuing bilih we pedah abah jalumpang teh kawon pangawasana teras ngadukeun na urang kersa diadu-adu upami doma atana pihayam adu jawab Elis Banon bari marah mai tur caritana tenang naon sababna nepikeun ka nyata-nyata si Amran ngahaja nuju ka lebah lemur urang upama teu nyanya sakumaha ceuk caritaan surat di Bajal Umpang mah teh mana bari nulak cangkeng sok sanas kitu ulah leuwih percanten teuing Kang margi rupa-rupa akal nu jahat atana pinu niat binasa boa teuing Amran teh aya kapriyogian nu penting salian rek ka urang teh kaleresan we jalanna ka dieu kapan jalan ieu teh sanes nuju ka lemur urang rek ka batu ngampar mung butbat aya nu ka kidul teras ka kampung Tegal Papak aya nu ka kaler teras ka sapu angin saur mama oge upami leres-leres bade ngaruksak name pertahankeun ku satia tiasana ari henteu mah sakadar jami nu ngaliwatna tuh ulah atuh Kang ceuk Elis Banon keukeuh merangan kalanceukna talabah dieu yeuh bisi Elis teh nyaho ari Tegal Papak jeung sapu angin teh kapan bejana teh tempat jelma-jelma nu jarago main po moal salah si Amran terek minta tulung ka urang dinya teh centang tos minta tulung kanggo ngagempur urang Kang margi urang mah naon dosana ka anjeunna teh cobi we ku akang emutan mobi ayeuna mah mangga geura mulih ulah bade neraskeun pamaksa dan kitu paur abdi mah leuhung di dieu masih katempo ku abdi atuh ku akang mah ge caket dina akang kawon tur apes biasa ditulungan namung dina tebihna mah saha nu bade nganyahokeun ceuk Elis Banon sumuhun cep tong terasan lah paur mang mah mending mulih we beli dede pun tuang rama cek mangkarsan wah tong rek margatan wani megatan susul berik awak kuring ye teu wani ngajar dog kuring kapalang ye jo belenyang we lumpat di hareupeun Elis Banon atuh Elis Banon jeung murid-muridna mah mangadipa nu opatan carolohok bengong Kang Umul tayoh nama boro kana kecap nu jadi adi kana cariosan kolot geus teu ngagugu cek Elis Banon gogodeg neng da kitu kapal lain geuning mangga we nang unjukan ka tuang rama bilih deudeupeun sawios da teu lepat kanggo neng sareng emang mah margi ngawagel mah parantos ceuk mangkarsan haraitu urang baralik ceuk Elis Banon buru-buru leumpang ti payun diiring ku opatan
Telila geus narpi kaburuan bumi Bang Adipa. Nu harita Bang Adipa jiga terus rasa sajigna dua putra teh ngajeleng di buruan bari teu waleh nu patempo bari ngarep-ngarep pala putrana. Ama, tiwas ama, jo serbet weh hari Eulis Banon muru ka Bang Adipa anu keur ngajanteng di buruan. Atuh Bang Adipa ge kacida kagetenana jeung reuwas. Kunaon geulis, aya naon? Ka mana lanceuk hidep teh ayeuna? Totag we ka Umul Dipa. Silaka ama perkawis Kang Umul teh teu tiasa dipasini deui. Jo gabru we nyegat amran tea anu juleumpang di jalan. Mun bade kitu kieuna, boa-boa bade nyerang ka urang, atanapi sakleresan ngalangkung bade jalan ka palidinya. Mani hari weus-weus teu perlentena keur kekeke. Ari geus kieu mah cing kumaha? Ka mana Ki Umul Dipa ayeuna? Saur Bah Ngadipa. Batur-baturna opatan can ngaromong dekat sida hari neuleunana ku ngarasa sieun ku Bah Ngadipa kumaha upami ngambek sedengkeun anu dicaram teh teu ngagugu kalah kalumpat. Kang Umul teh kawon gelutna mama horeng teh jajaka teh ganteng kasep teh ama awakna bangbang pikpi kalucuan lah katinggal nama pinter kesit dina silatna lujat tiasa ngajanggeleng kana tang dahan kiara nu sakitu luhurna. Kang Umul teh disiksa datekiat. Atuh iya weh si mamang opatan lagi tiwaran tunin mararajeng. Nyaku abdi di balai doku karemong warisan ujut teh. Teras weh kabawaku angin tak Kang Amran teh. Eh ketang sanes Kang Amran. Amran ama cekelis Banon kacaleton. Oh keringket nama cing-cing kumaita Ayur Bah Ngadipa pedah putrana perlente kawasri kandi bari nyariosna teh. Cuman teras disusul deh ku Kang Umul majah kapameng cenasa urna teh ama eleh deui ta eta teh da sanggam abdi mah cenah moal tiasa margi itu langkung pinter cegelis Banon sabab manehna rada conong ka Amran pedah tadi nempo rupana kasep manehna bogoheun. Ih ari budak dedengan ama teh di pegatan ku hidep jeung kunu sejen saur Abah Ngadipa bari ngareret kana opatan kantenana mun teu kaing dicare kalah kanampiling tah ka abdi bade nyabok marukana teh ama. Ampun abdi mah ku adatna Kang Umul teh meniku aduh sugan mama kumaha upami parantos kitu ceuk geulis Banon menika was toed si toed jeung urang itra ya laguna ge si toed mun beke eta nante ulang jentul urang teraskeun abdi nya kitu bah kantos ngabagel sip Umul teh namung da teu ngagugus nun kalah ka bade nampiling kamang ge oge nyenengnya ceuk mangkarsan malah kitu ceuk sararea oge. Abah Ngadipa ngahuleng bawaning hareugeun ras ka putrana anu geur ngaberu ngalajur nafsu. Keun bae, keun ari kitu anaman mah da kahayangna jeung deui teu kurang-kurang kolot mah ngahalangan kana adu-aduan teh teu perlu hayang gelut diajar silat soteh jang kesenian bungku ulah nepikeun katinggaleun ku batur kitu maksudna mama. Ngan kitu deui meureun hayang meunang pangalaman keun sinaneangan sorangan. Tapi rasa mama muarek bisa buru-buru patepung jeung Amran sabab beda jalan ieu teh moal salah tina implengan ama. Amran ceuk pikiran ama kitu ge aya maksud hayang boga pakarang ting pakarang naon tate. Malah mun teu salah mah memang ama kungsi ngadenge lamun teu di dieu mah ngulon ngalir saeutik aya hiji lembur anu pernama deket ka sisir basisir laut kidul anu ngalan lembur teh Kiara Pancuh. Beh dieun Kiara Pancuh nya teu katelas sapu angin. Eta dua lembur teh minangka mah panto beusina pikeun nyorang ka Kutakarang. Jadi lamun rek nyorang ka Kutakarang moal aya nu bisa asup lamun teu bisa lolos ka dua lembur eta nu kasebut ku ama bieu nya eta sapu angin jeung Kiara Pancuh ceuk Mama Ngadipa. Nah mama naon margina tate? Geulis Banon kageuteun ngadangu pisaur Mama Ngadipa naha nu ngaran Kutakarang di jaragana ku dua ngaran lembur tur kasebut panto beusina. Duka teuing cenah aya pepeneman we di Kutakarang teh ama ge canyah anu bener-bener ngan sidik anu ngabogaan Kutakarang mah cicingna teh di Kiara Pancuh. Ari minangka benteng kahijina nya eta ayana di sapu angin. Cenah we jelemana ge jarago. Ceuk basa baheula teh mah sakti ora kaciri gagah tara katinggalan. Tapi ari ayeuna mah nya kasebut jelema anu ngajago we. Tah cicingna teh di Kiara Pancuh ari ngaranna mah ge teu nyaho. Duka teuing da teu bisa nerangkeun. Kutan teh kitu ama naha naon atunya nu aya di Kutakarang teh ama meni gagak kekek teuing dijagana ceuk geulis Banon moal salah aya panunaan pakarang di dinya teh da eta nu ngajagana ge lain saeutik sajawati moal aya di dua lembur teh lalawatanana deui nu matak ama bisa nyinteng lamun Amran rek neneangan pakarang sakumaha ceuk ramalan ama moal salah pakarang nu mati mah aya di dinya
Gitu ge ketang rek. Karek omong batur da nyaeta atuh dipikir mah. Gaya pakarang nu mati wati kudu kubeneran. Urang teh geus we ayeuna mah gerak harimah. Keur umul di pamasina anclong-anclongan da lalaki ieu. Melangsot teh tadi bisi jeung bisi nyorang balai. Tapi rikeukeukeukeuh teuing mah teu aya halangan ngan. Mugi-mugi we sing aya dina kasalametan. Saur Bah Ngadipa bari unggah ka bumina. Perkara umul Dipa teu diemutan deui. Yang itu deh Eulis Banon sanajan bari ngalamun mikiran Amran babakuna mah sup ka imah di barungku hariling ngahate beting sarbelak ariras ingat karupa jajakan tadi kebeg ngarasa kaduhu make di baledogku karemong kabuyutanana. Para mitra, kocapkeun aya Amran nu katiup piku angin karembong Siladoni tinu geulis Amran kacida pisan lungsena nyang saya dina hiji kamalir di Tegalan. Ya Allah, aing teh kakebut ku angin siduman meureun mana kitu ge ye. Eta jopletak hiji karembong ari geura teh angin sakitu gedena. Ngan aneh aing teh teu tidada lagor. Lir dipengkol-pengkol ku angin we nyalalempet kana sela-sela kakayon. Da boga saha eta karembong teh nu dibalangkeun kana sirah aing teh nya. Si Umul Dipa kitu bogana sekarentas nabari ngahulang taya tangan pangawasa lungsek nataku. Maksakeun maneh nangtung teu kuat. Anggur berak bebediuk duka kumaha kawasna teu manggih dahar lilana saminggu ge lungsek taya tangan pangawasa. Keur ngalamun jeung ngararasakeun kalungsek kadenge aya sora disada kuda nu keur lumpat. Plok plak kalawan kadengena teh tongohun manehna pisan. Barang ditempo katengoh mana horeng teh jalan leutik kira-kira sadeupa mah rubakna. Sedengkeun sora kuda geus hampir deukeut ka lebah manehna. Cung nangtung hayang nyaho naha kuda wungkul atawa aya nu numpakanana. Manehna cileungeuh ka tonggoh ka jalan nu saukur kahalangan ku hiji kawir. Tur teu pati biarala. Plok plak kuda teh nepi ka tonggoheun manehanana ngadak-ngadak nu tumpakna teh ngareret ka lebah katungan sorodot teh kuda teh dicentok meunang anjeur bakat ku disakalikeun regeureun. Nutumpak merongka Amran, jelema jangkung badag kumis baplang make ikat barangbang semplak, hari pakaian baju takwa warna hideung teu beda we ti pakewan ku baheula, hari calana pangsi dibelitan ku samping rereng dina cangkeng nyolegreng bedog. Kira-kira tilu jengkal mah aya panjangna. Amran diperong teh ku nutumpak kuda hatena rada curiga, tuluy manehna neuteup bari maca ikhtifar tur mementa kakuatan di badana. Sangkan saya tenaga bisa eta malu sateh nu rek kiri dengki ka manehna, manehna bisa ngalawan. Heh, samane. Coba ka dieu cing deukeut ka kula. Kula yang tumanya yeuk. Ceuk netumpak kuda malah dimangkulakeun. Sagala kawas nyanya we jelema nu nyekel gawe boh jadi kuwu, boh tua kampung atawa sejen-sejenna deui. Duh, teu tiasa leumpang hapunten abdi teh. Saya moal tiasa nyaketan ka salira. Ceuk Amran bari neuteup anu tumpak kuda. Nah, kunaon? Kering. Atawa teu boga suku ceuk nutumpak kuda bari merong nujunah nae sementara nangan kawantos simkuring teh kalepasan teh ngalalana leuleumpangan di sabaraha gunung dugi ka dieu karaosna ripu jawabna bisa pisan alesan oh jadi kitu atuh meureun maneh teh jakalalana nya ah duka kumaha nu nyebat we margi simkuring mah salamina teh hirup ngalalana pokna deui ge atuh kula hayang nyampeurkeun ka maneh nutumpak kuda turun sarta kudana dicangcangkeun dina tangkal. Akai kadalina dilaan heula di sinanyang nyatuan jukut anu aya di sisi jalan. Para mitra, barang geus jonjog gaheureupeun Amran pok Amran teh nerangkeun bari ngasongkeun dampaleungeun wilujeng tepang nyangakeun salam silaturahmi ka salira mama. Manehna asa kabeneran nyebut mama teh keur manya kahayangna teh disebut mama boh di kampungna boh di mana boh ditarima ku mama. Ari maneh sangaran di mana asa naon tujuan pangalalana teh? Heh, sim abdi teh nu katelah Amran kawit mati kanang wesi. Tupi pangalalana teh teu esanes duni maksad. Namun milari pangalaman mamanawian aya buruk cape sareng teunangan kenging luang pangalaman kalayan pangartos nu tiasa dibantun hirup di alam pawenangan kalayan gampil dibantun tun mulang ka alam kalangengan deui. Tembalna bari seri leutik. Hade, hadena karta kahayang teh satuju jeung pikiran mama. Asa-asa kalakuan mama pribadi baheula keur ngora eta teh. Asa-asa kalakuan mama pribadi baheula kawasi depisan. Daek turun unggah gunung tatapa ka mana meni ari tikanang wasi teh di belah mana jeung saha bapa atawa inung hidup teh pokna manehna nanya sumuhun tilebahkeun gunung Giri Awas lamping palih ti kaler pisan dupi pun bapa mah parantos teh aya di kieuna
maot nalika simkuring alit keneh wastana Teh Ranu alias Bagus Handali, dupi pun biang wastana Ibu Ami atanapi Eskomina, dupi masih keneh ayatnya tepun aki jenengan Mama Panhur alias Mama Jamhuri, pok Amran ngabejakin turunan kalawan te di dinding keli. Sinunanya ka Amran ngahulang bari ungut-ungutan pok, syukur, syukur atuh. Gus nerangkeun ka Mama bisi depayang nyaho, Mama ge terus terang nya Mama nu ngabodaan ngaran Salya Prawira atawa pondokna mah sok disebut Mama Salya. Mama matuh di wewengkon pagunungan ieu bulah kaler seutik nu kasebut Tegal Papak, malah nu jadi kuwu di Tegal Papak nya Mama pribadi. Pokna teh terus terang ka Amran, teu salah tina tujuan hatena yen papakean kitu teh moal teu jenengan kuwu. Nuhun jisim abdi ditepangkeun sareng Mama kubu Tegal Papak, tika punggul parantos nguping rehna aya daerah nu kasebat Tegal Papak. Kalaya nu mangkuna hiji kunu wijaksana paingan jisim abdi bet diparengkeun hoyong teras mapai jalan ka Palikaler. Cek Amran padahal tujuan pangna kadinya soteh sangkan bisa ngeunahkeun hate Mama kubu Salya. Berorah nyaho tibareto nanya hongaran ngeka kararid. Syukur, syukur. Ari hidup geus niat tadi nama yek. Yen rek neangan daerah mamanya itu Tegal Papak. Ari kana ngaran mama geus nyaho tibareto mah atawa encan. Rupi kana jenengan manumang numangkon pakuon mah nembe pisan terang ayeuna malih sadaya jalmi-jalmi nu aya terbihna ge. Boga kanang wesi di kanang wesi di kanang jaga kalihna di daerah-daerah sanesna. Teu acan aya nu uningan kana tempat-tempatna acan. Rupina sadayana ge hemeng aya nu uninga dina ngaran daerah teu uningaeun kumaha tempat sareng di mana ayana sumawon teu ka mama ku anjeun mah cek Amran bari tungkul tanah hormat. Memang mama ge ngarasa atuh dihaja ku mama teh di halumunan sangkan ulah aya nu nyaho ka daerah mama tong borong nu jarauh anu da deukeut ge moal bisa nyaho raja nyaho ngaranna tapi moal bisa ngajugjugna aya ge daerah Sapu Angin jeung Kiara Pancuh maranehna teu bisa ngajugjugan ka Tegal Papak ari sabab ku mama dihaja di halumunan cek Salya kubu Tegal Papak. Amran ngahuleng kageteun disangka geuning jiga-jiga nama ieu jelema teh ngabogaan kasaktian nepikeun ka nyaritakeun lembur di halimunan atawa di terapan ajian halimunan. Waktosna seep di para mitra. Alah dugi ka dieu dongeng teh nya.